Iya, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nunda lauk dina karama para bahayam dina cecempe. Nu dariuk nama alhamdulillah katingal sakieu mah loba ngan ngawaler salamna teu acan kabeh. Tunduh siga namanya. Melak jati sisi leuweung di bajurana ku cai. Bilih tadi mah teu ngajawab teh nuju malaweung makana urang cobian ku abdi sakali deui uyos. Uyos ibu. Nu ngawaler salam abdi didoakeun cing loba duit. Amin. Tari kana duit mah. Matre kabeh. Rada cekas. Mun gaduh panyawat cing engal damang. Lamun gaduh hutang cing engal lunas. Amin. Tah nu amina tarik mah nu gede hutang sigana teh. Ibu-ibu nu teu ngawaler salam abdi didoakeun carogena cing kawin deui. Amin. Nah, cicing bandi kitu geus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Alhamdulillahillazi qad akhraja nataijal fikri li arbabil hija wa hatta anhum min sama'il akli kullahi jabin min sahabil jahli hatta badat lahu sumusul ma'rifah ra'au mukhaddar tiha mungkasifah ashadu an la ilaha illallahu wahdahu la syarikalah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu lan nabiyya ba'da amma ba'du faqad qala Allahu ta'ala fil qur'anil karim A'udzu billahi samii'il 'aliimi minasy syaithaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Tazakkarun
sadaqallahul adzim. Sudah Rasulillahil karim wa nahwala zalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil hirobil. Oh nya biasa tong bari melotot-melotot atuh. Tenang wae, ieu galak gula di ulamin. Da kadeuleu wae. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala At-tajawiju barokatun wal waladu rahmatun. Wa qala aidon ad-dunya kulluha mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu as-salihah. Puja sinareng syukur kagungan Allah dan Nu Maha Ghafur. Oge rahmat biwa sinar salam nakabarokahan Allah. Mugia dilimpah curahkeun kajungjunan urang sadaya baginda Nabi besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cai teh can diinum geus beak taramplok. Yang madeg-deg udah kaboboh lain. Hai cayina loba kana nana eueuhnya. Loba-loba teuing Kang masayan cai teh da lain entong. Kudu ngadeleu nginum mae. Anu kusim kuring dipika hormat pangresana Bapak Lurah. Anu pang kasepna jeung manehna. Mudah-mudahan balurah cing panjang umur, cing sehat walafiat. Didoakeun ku abdi ti gawitan Bapak Lurah, Sekdes, BPD, LPM, RT, RW nepikeun ka hanci cing jaranten padamel desa nu amanah. Hapunten balurah simkuring moal ngadoakeun desa ieu cing maju. Karunya kanu dek nyieun KTP kudu budak-budak desa da maju wae. Oge nuku simkuring dipika hormat. Wargi simkuring dunya akhirat pun lanjut. Kiai Haji Jajang urang mah cenah disebut haji dan ka Mekah arah jadi doa sugare mangkat. Anjeunanana nu ngalewatan ulepna syariatna hakikatna mah geus aya ti kudrat jeung iradatna Allah yen abdi kudu ngadampal dina wengi ieu. Teu sakedahna mah teu kedah miwarang abdi di dieu ge kiai seueur guru-guru abdi sadayana. Tulangkung paos kana ngaos dai syukuring mah ah teu tiasa. Ieu mah diundang we jeung bubuhan butuh nya butuh ku jamaah maksud teh kitu. Tong sok wara pikiran ngeres ge. Mudah-mudahan ajengan Jajang urang doakeun cing panjang umur. Sabab ayeuna teh kiai teh keur usum maot kan. Aya kiai diuleng ka Cilamaya dek ngaos anjeunana kulem dipengker. Pas dugikeun ka lokasi digugahkeun da kulem oyang sadayana ngantunkeun. Matake abdi mah kajeun nyupir sorangan we aya ngamuk. Sabab lamun teu nyupir mah sahteuna di tukang pasti tuduh tapi si kalabasa. Patak mah moal bawa supir cik teh. Mudah-mudahan kiai-kiai di dieu, ajengan-ajengan di dieu, guru abdi sadayana para alim ulama sadayana hormatin simkuring, mudah-mudahan sampean kabeh dipai rahmat lan nikmat dunya lan akhirat. Anu ngagaraduhan santrina cing soleh solihah.
Oke, mudah-mudahan cing palalanyang umur. Oke, nukusim guring dipika hormat, nuga duhajat pangersana bapak jaji. Sinareng ibu neng Maemunah nikahkeun putrana nyaeta neng Deden Elis. Leres? Nikah ka Ujang Adi Mulyadi. Leres? Alus ya pangantenna. Pamegetna istrina Elis, pamegetna Adi Mulyadi. Di Bandung pernah sih nguring di onang pangajian panganten lalakina teh, panganten lalakina teh ngarana teh Abas awewe eta nu awewena ngarana Koko. Naon sia seuri? Hijikeun awak atuh. Ah, Baskom. Tah di Bandung mah Baskom teh kawinan. Matakna ayeuna boga anak teh diaranana si Garantang. Oke, mudah-mudahan ieu panganten teh cing janten panganten anu sakinah mawadah warohmah. Mudah-mudahan ieu panganten teh cing jadi panganten anu super. Ari sup ka kamar ari namper. Yesim kuring ceramah khusus gerbang anten baru umumna gerbang anten bari nut para tos hadir nyaeta para bapak, para ibu timimiti nu hadirna kaya tempat tegis ditaukidan manahna bade hadir ayah nu hadirna ngadadak dekadelenya nu ngadadak memakai tiungna gepaduliksa ngus ngajit dok tok sok diomekin biasa weh katempo diome-ome. Mudah-mudahan ieu pangajian teh cing jadi saksi tidunya parat nepikeun ka poe kiamah. Amin. Ieu ngaji nerangkeun masalah bab nikah. Alhamdulillah kiai abdi bisa ka dieu deui. Ku berkatna doa-doa para alim ulama di dieu. Kapungkur mah nuju corona abdi teh bangkrut. Teu aya nu ngonang. Malah cek tetangga teh cenah jaga tingkir hancur. Aduh kaing ngaledek cek teh. Padahal jadi kiai jadi ajengan mah entong salempang. Naon sababna? Sabab boga dalilna. Mana dalilna teh? Wa may yattaqillaha yaj'alahu makhraja wa yarzuqu min haitsu la yahtasib. Eta we nu dicepangna asal takwa rezeki mah moal hese. Gering urang salat mah teu eureun tapi duit mah hese wae. Eta takwa na takwa. Apa takwa hos? Lain hos modar nya. Takwa am takwa jalma nu bodo takwa na dohir hungkul takwa hosma nya dohir nya batina nurun pikomi sabab aya ngumpul cahaya nu aya di jero hate. Maka na wa'bud robbaka hatta yatiaka yakin ibadah na ka Gusti Allah teh teu ningali duit, ibadah na ka Gusti Allah teh teu ningali berkat, ibadah na ka Gusti Allah teh teu ningali jauhna, ibadah ka Gusti Allah teh hatta yatiaka yakin ningali kayakinan nepi teu ka Allah. Duh aing aing ngomong teh ceramah kitu teh paurun kebalik aing teu dibere we. Sok siap ngomong gitu ku aing bere leutik ngomong moal. Tah ulah dipikeun kapi omongan nya omat aing mah. Nah. Jadi waktu robbaka hatta ya tiaka yakin dipikeun ka yakin ka Allah. Ari ku kayakinan mah hebat luar biasa da aya jalma anu ngabenerkeun ka Allah tapi teu yakin. Bahkan ge ilmu yakin mah hese. Maka sok aya jelema anu iklan kieu saya yakin dengan larutan ini tolol cita ieu mah. Da hiji-hiji anu kudu diyakini mah ku Gusti Allah lain kana larutan. Ai kabatur mah musyrik-musyrik. Anu jarah boga bati leuwih di musyrik-musyrik di Arab-Arab ai manehna nyieun iklan saya yakin dengan larutan ini tolol cita ieu mah.
Leres. Ya ngeus ngeus leres mah orang Bali. Ngeus bener ngeus tadi tayangan teh bener nanya. Kartos ibu. Oh, jangan ngeus orang Bali. Cing anu belah dia kartos teu. Encan. Oh jadi aing ngacaprak ka dalil eta tadi.